Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dina pembelajaran ieu urang rek diajar maca sajak. Sajak nyaeta sarua jeung puisi. Urang maca sajak judulna Kebon Binatang. Kungsi abdi ka kebon binatang, loba sato ciptaan Allah, ningal anu ieu beda rupa, ningal anu itu lain rupa. Sasatoan anu dicipta ku Gusti, jadi tanda kakawasaanana. Gusti nuhun teuing ieu di dunya, tos dipaparin rupa-rupa sato. Anu loba mangpaat pikeun manusia, mugi diri oge bisa syukuran, maparin ku doa jeung kaimanan. Lanjut, Ibu akan membacakan bahasa Indonesianya. Di kebun binatang, pada suatu hari saya ke kebun binatang. Banyak hewan ciptaan Allah. Lihat yang itu beda, lihat yang ini beda. Hewan-hewan semua ciptaan Allah, jadi tanda kekuasaannya. Terima kasih sudah ada di dunia, sudah diberi bermacam-macam hewan yang banyak manfaatnya untuk manusia. Semoga diri juga bisa bersyukur, memberi dengan doa dan keimanan. Karya Beri Putra Mandala.